Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ari ieu eta hiji faidah kagunaan. Yukrohu dimakruhkan lil musolli pikeun jalma anu salat naon azzak. Lain kitu ai. Rekandai aduh setonoh ya. Yukrohu dimakruhkan lil musolli ka jalma anu salat azzakari tegesna lalaki wa ghairihi jeung lianti itu zakar. Lianti zakar teh unsa jeung khunsa berartinya. Makruh naon? Naon tarku sayin ninggal kenana hiji perkara min sunani sholati tina pirang-pirang sunatna sholat. Kola parantos ngadawu saha sayuhuna guru orang sadayana. Wafi umumihi jeng eta tetap dina kaumumanana itu tarku sayi nadorun ari pikiranan. Waladi sarang ari kawal yatajihu anu rojih itu ladi. Eta tahsi suhu nang tukenana kana itu makruh. Bima ku perkara waroda anu kawarid pihi dina itu ema naon nahyun larangan ninggal kenana. Au khilapun atawa nyulayaan pil wujubi dina wajib migawena. Wasuna jeng disunatkan naon dikrun dikir wiridan teanya. Wadu'aun jeng ngadu'a siron barina lalaunan laun sorakna. Akibaha dina sabadana sholat ayu sholati tegesna sholat. Ayu sani tegesna disunatkan naon al-isroru ngalaunkan bihima kana itu zikir jeng doa. Limun faridin kamun farid wa makmumin jeng ka makmum wa imamin jeng ka imam. Lam yurid anu henteu karep itu si imam ta'lim al-hadirina kana merenyahu kajalma anu hadir. Wala ta'mina jeng henteu karep kana ngaminan hum wala ta'minahum jeung henteu karep kana ngaminanana hadirin li du'aihi kana doana si imam bisimaihi ku ngadengena itu doa wa waroda jeung datang alias kawarid pihima dina itu zikir jeung doa naon ahaditsu pirang-pirang hadis kasiratun anu loba zakartu geus nuturkeun kaula geus nuturkeun teh geus nyaritakeun zakartu geus nyaritakeun kuring jumlatan kana jumlahna minha anu tetep dina itu ahadits pi kitabi dina kitab kuring irsadil ibadi tegesna kitab irsadul ibad fatlub maka kudu neangan anjeun hu kana itu kitab irsadul ibad fa innahu maka saestuna itu irsadul ibad eta Muhammun dimaksud pisan. Warawa sareng ngariwayatkeun saha At-Tirmidzi Imam Tirmidzi an Abi Umamah katampi ti Abi Umamah kuala ngadawuh itu Abu Umamah kila ditaroskeun li Rasulillahi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu duai ari naon ayu duai lafad ayu duai. Ayu du'ai ari naon du'a asma'u anu eta anu leuwih deket ayu akrobu tegesna leuwih deket ilal ijabati kana diijabahna ku Allah kola ngadawu rasul kana lafad jaufal laili jaufal laili nyaeta du'a dina tengah peting waduburo salawati jeng dina satu kangen pirang-pirang sholat al-maktubati anu diparduken. Warawa jeung ngariwayatkeun saha As-Sayyikhani Imam Bukhari Muslim an Abi Musa katampi ti Abi Musa. Kola parantos ngadawuh itu Abi Musa kunna kana lafad kunna. Kunna bukti urang sadayana mah Nabi sarta Kangjeng Nabi. Eta sarta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakuna maka bukti orang sadayana eta idza asrofna di mana-mana deket orang sadayana ala wadin kana hiji jurang. Halalna tahtahlil orang sadayana. Wa kabarna jeung takbir orang sadayana. Wartafaat jeung narikeun. Watana kana sora orang sadayana atawa bisa deui wartupiat jeung ditarik kenaon aswatuna pirang-pirang sora orang sadayana
Pakola maka ngadawu saha nabiyu kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana lafad ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu heeling sakabeh jalma. Arba'u kudu welasan aranjin kabeh ala anpusikum kana awak aranjin kabeh. Painakum da saya sunah aranjin kabeh. Eta latad una henteng doa aranjin kabeh asoma kazat anu torek. Walago iban jeng lain kanu samar. Inau saya sunah Allah Ta'ala eta hakimun. Dat anu ngahukuman sami untur anu ngadangu. Koribun tur anu deket. Ihtaja nyian hujah bihi ku itu hadis saha al Baihaqi Imam Baihaqi wa ghairuhu jeung liyana Imam Baihaqi lil isrori kana ngalaunkeun bizikri kana zikir wiridan wa doa jeung doa.